Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Ega Juwita ti kelas 12 IPS 4. Abdi bade macakeun naskah anu judulna Ngeunteung ti Teddy Muhtadin. Geus puceungis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta nu tara bisa dibobodo teh ya. Jerawat. Mun dibeureum kieu pencet gitu. Sieun peurih. Antep wae. Asa ngagokan deh. Tapi keke asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asakna. Jiga cinta kuring nu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulumudna mudak cahaya anu sumorot tina asa caanjeun. Nya bener jadi panyari geuning. Panyari kana beungeut kuring. Anu cek batur mah ka indung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mamah. Ari gado ngalaka enin di kuring. Naon deui nu jiga mamah teh nya? Oh nya, biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah palebah awak jigana ngalaka bapa malah lebah lempang marekih pisan pada ngagareblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah. Nya ki kuring. Cenah eta oge. Da kuring mah teu kungsi tepang. Anjeunna kabujung ngantunkeun. Mugi ditampi iman Islamna. Diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring teh? Walah, beuki ngalobaan. Pangguing. Kaharti ayeuna mah. Nya dina diri kuring teh aya mamah, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya aya walungan cinta nu ngaembat panjang ri. Panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Teras ka karuhun, ka nini aki, ka inung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Nya nuhun insyaallah kanyaah kadeudeuh aranjeun baris dipiara ku kuring. Walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring teh moal dikotoran, moal digegeuleuh. Mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujeuhna bungah. Cinta mekar dina dada bareng jeung jerawat anu dina pipi. Gerak ngarandakah, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring keun sinah ngalir terus ka anak, incu, buyut, bau, terus nepi ka turunanana.